Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang dan udah sarang pidangan dongeng Sundanya. Kurang neraskan hanca dongeng, anuka tunda. Kalian gak bantun judul, handaka. Satacan mang neraskan hanca dongeng mugia, raya nusatia manco. Dina kasihatan lahir, sinarangan batin. Oke dilancarkan, sekarupinanya. Biasa kahibur ke dongeng mang. Sok sanaos dongeng anu basajan. Mangga, supados teu nyangkelong tingkana waktos urang sami-sami Bandungan di. Kumaha lajengna ieu carita wilujeng ngadangukeun. Rung ah. Sup atu harita silibau teh asup kana jero kendi. Gampangan pisan keur silimau mah da puguh ge bangsa jin. Geus aya di jero kendi mah terus dicocokan tutup ditutupan ku handaka. Mane ayeuna geus aya di jero kendi. Wayahna ku akang rek ditutupan. Nyakang lah. Kana naon lah ditutupan oge. Atuh ari geus beres panutupan eta kendi. Harita handak mah terus we kebat muru ka pondok atawa kamarna. Barang tepi ka jero kamar, Mang Soleh teh heraneun naha cen handak teh bari mamawa kendi sagala. Alah. Kendi kanggo naon jang eta nyanyana kendi sagala rupa? Ieu mang. Pamasihan ti Mama Sobari. Ieu kendi alit teh tempat cicing silimau salila 40 dinten mah. Alah ke. Emang mah asa teu ngartos itu jang. Nah Mama Sobari meparin eta kendi kanggo pitempatin silimau nah di kandangan gitu. Sanes kitu mang. Masihan kendi teh eta teh pikin pitempatin silimau dina nyumponan syarat ti Mama Sobari. Kapanan abdi sarang silimau terik diajar ke Mama Sobari. Anjeuna masihan syarat. Nyata salila 40 poe 40 dinten. Kedah ngasingkeun diri. Ari silimau mah dina jero kendi. Ari abdi mah kedah kaleuweung mang. Aduh, kitu ku tantenya. Alah. Paingan atuh paingan. Janten ieu kendi teh pitempateun jang limau. Kamana ari jang limau na? Parantos aya di jero kendi mah. Aduh. Ya muhun. Jadi ujang teh nuhunan syarat ti Mama Sobari kudu ngasingkeun diri watu dinten di leuweung. Ke. Leuweung mana jang ye? Di leuweung larang sanget mah. Demi ngadenge disebutkeun leuweung larang sanget. Bikin Mang Soleh mah maninga ranjung. Manehna kaget. Haha Mama Sobari teh bet nitah handak bikin ngasingkeun di eta leuweung. Pan geus puguh kanyahoan eta leuweung teh marupakeun leuweung anu angker, tempat panonoban siluman silemin. Loba sato-sato galak di eta leuweung mah. Aduh, leuweung arang sanget. Ke. Nah teu lapat eta teh ujang. Ih leres mah. Abi kedah ka eta leuweung. Kembalihan mah enjing abdi bade angkat mang. Aduh. Da sakaterang emang mah eta leuweung teh memang leuweung anu angker jang. Panonoban siluman silemin oge tempat sato-sato galak. Alah. Nah, Mama Sobari teh nya. Aya ku tega kitu tah. Ni warang ujang cicing di eta leuweung saliami 40 poe 40 dinten. 40 poe 40 peuting mah eta tah kitu. Alah. Kumaha lamun kumaha onam kumaha ujang. Dah gitu we panginten ti Mama syaratna. Tapi bikin abdi mah teu janten masalah. Ku abdi parantos disanggeman. Naon rupi syarat naon wae sakirana mampu mamang. Nu penting mah abdi tiasa diajar ka mama
Penginten ieu teh mangrupakeun ujian kanggo abdi kitu di sini mah. Alah muhun mun percanten mang ogengan. Aduh. Enya asa ku berat kitu pama lain Ujang mah kitu. Ah. Mangge pakanya rek we kitu. Tapi dari Ujang mah kapan boga kemampuan. Tangtu bisa cicing teh teleubeung kalawan salamet tak kitu Jang. Mudah-mudahan we pidoana mah. Mugi api adina panang tayun Allah Subhanahu wa taala mah. Cik handaka marina teh ngabejakeun lamun sabenerna ilmu jina teh geus dipiceun, geus disimpen. Hanya-hanya nu penting mah Ujang sing salamet oge tiasa ngalaksanakeun syarat ti mama. Kalawan lancar Jang. Atuh ari kis kitu mah harita duanana ngobrol wae ngobrolkeun di anu sejenna. Nungguan wak ngenci peuting sumanding dieusiku ngobrol we. Satu tasna wareg ngobrol kabeneran ku Hanci teh geus leuwat ti peuting. Atuh harita duana tinggal hewe kanggo nasewang-sewang. Geus kitu mah sarare mani tibra. Kayaan di luar geus sepi jempling eueuh santri anu raribut tepugu saruang geus sarare tibra. Ukur kadenge we sora-sora satu peuting. Kaya kening jangkrik cicir ciang-ciang patemalan ejeung gahang. Mapaesan eta peuting. Ucapkeun ayeuna mah isukan bada salat subuh handakna teh geus bebejawe ka mama sobari. Manehna rek indit dina poe eta keneh nohonan kana syarat sakumaha nu dibejakeun ku mama sobari. Tah ieu kendi mama mangga nyangakeun si Limau parantos aya di lebetna. Atu abi ayeuna keneh bade angkat nohonan kana syarat teh ya mama bade ngajuk-juk ka leuweung ngelarang sanget seun kendi ditampanan ku mama sobari bari pok terus nembalan eunya ari geus siap mah tapi bener ieu teh geus disian ku si Limau leres mama ratus teh dilebet. Manggawe cek ku mama, mama ge tangtos terang. Jig ari geus siapa gera ini? Bral gera rumampah. Saacan 40 poe, 40 peuting. Cicing di eta leuweung, ulah wak kabalik ka pasantren. Jeung ulah wak ulah wani-wani ngabohong. Pipeja indit ka leuweung padahal mah henteu. Sabab mama bisa apa? Kitu deui omat salila cicing di eta leuweung ulah sieun ulah salempang ulah keueung kudu kuat ulah unggut kalinuan ulah gedag kaanginan kudu tagen we naon rupa kajadian kudu jising hareupan hitung-hitung ujian. Mangga mama ku abdi bakal diturutkeun naon rupi pamenta pamunduti mama. Malihan mah ilmu nu dipaparin ku kijaluk ke parantos teh aya mama. Nya syukur ari geus dipiceun mah. Ngan omat ulah arek coba-coba make di ilmu eta. Sabab lamun dipake deui, tangtu bakal batal. Mangga mama mangga. Ya juga tu ari kitu mah. Beung-beung isu kene. Sing seseun-seseunnya. Da kitu syarat lamun hayang diajar ke mama mah. Mun mangga dikantun atuh mama. Cik handaka bari sungkem ka mama sobari mamalihan. Geus kitu mah handaka teh ngaleos we ninggalkeun mama sobari. Leumpang ninggalkeun pasantren rek ngajugjug ka leuweung larang sanget. Harita mama sobari memalihan memerhatikan handaka ini.
Manehna mah ceuri we sajroning hatena mah jeung surak bungaheun pisan. Saeut teh handak ka teh geus beundang direka perdaya. Hakan si handaka. Sakeudeung deui si laing bakal kojor. Kangaranan cicing di leuweung rarang sanget. Moal make popoean oge lah. Pasti we bakal jadi korban sato-sato galak. Jeung di bakal jadi korban panonoban siluman silumin. Kitu cik eta mamas wari mamalihan alias bagelung. Geus kitu manehna mah leumpang we ningga manehna asup di ka jero imah. Tetela cenah tarekahna teh geus mimiti ngabuahkeun hasil. Tepi ka jero imah kadatangan teh dibagiakeun ku si Ambu Salama. Nah tos mulih deui geuningan nya Kang Sobari. Nah teu teras ngawurukan atuh nepi ka majelis. Tentu keun we rek deureuh heula. Apa di majelis mah aya si Sole. Kitu di santri anu senior keun we sina dialajar. Enya ngarah bisa. Kitunya. Nya atuh bener oge ngarah bari saeun nya. Kapan kudu aya gaganti atuh. Dina kitu dina kos kamari. Basa Kang Sobari angkatkeun kundung we ada aya si handaka kitu. Nu bisa neruskeun. Tah kitu. Enya kitu pisan. Cikan jieunkeun kopi. Awak kang teh hayang kopi ya. Hayang kopi. Kek-keknya tiraha akang jadi sendep kana kopi gitu. Kapan biasana oge kana ciherang we akang mah. Kapan eta sareka di perjalanan. Akang teh kapan loba kurang sare. Mun mampir ka warung sok resep ningali nu keur ngopi. Hiting itu ngubar tunuh we tak itu. Nya ke atuh antosan kurang damalkeun heula sok we tah antosan dirinya calik atuh. Cek Ambu Salama manehna mah ngaleos indit ka pawon. Atuh tapi kapawon hari tete langsung we bebeja ka Bimas. Yen Mama Sobari teh hoyong kopi. Imas nah aya kopi. Aduh, semeungeun aya tang tas aya itu. Bade ngopi sahan bade ngopi kanggo Ambu teh. Ih, lain jang Ambu tapi jang Kang Sobari. Mangakeun ku abi urang damalkeun. Panggawe antos we dileulebet ku abi dikitun ka ditu. Sok ieunkeunnya. Atuh geus kitu mah harita. Ambu Salama mah manehna teh asup dewe ka tepas. Terus ngobrol deui jeung Mama Ki Sobari. Katingali Mama Sobari teh keur nyekelan kendi. Diulak ilik we. Puguh we pikeun Ambu Salama mah heraneun. Aehna kawas nuju nyook kendi. Kangoh naon atuh? Eta teh. Iyo. Kendi teh. Tadi dipake newakan bangsa jin. Anu salila ieu ngaganggu ka ieu pasantren. Kapanan loba gangguan cenah sarilih tinggalkeun teh. Leres pisan. Nya syukur we ari tos tiasa kacengkalak mah atuh. Jadi ku akang teh tadi teh ditewakan we tak kitu nya. Nya bener pisan. Ku akang geus diasupkeun kana jero ieu kendi. Ngan omat ieu kendi teh ulah wani-wani dibuka.
Nya moal atuh mangawe ku akang simpen anu tarapti. Eunya. Alah, iya nyangakeun ieu kopina. Mangawe. Tangtos si mana lagi ieu mah, Mama? Nuhun bi. Ieu kopi rek. Diinum heula ye. Ceuk mah sabari hari teregot bari. Minum kopi nikmat pisan da puguh bah geulung kabiasaanna ngopi. Keur kitu teh trojol Nyi Aisyah. Geningan amat teu sumping deui. Tos muli maksa teh naha henteu neras ngawurukan atuh Mama atanapi naos. Ih, kapan keureureuh heula. Keun we nita si Soleh jeung santri anu senior. Jangan ngarah bari salah. Tah kitu. Janten di majelis maku Mang Soleh sareng Kang Handaka Mama. Henteu. Si Handaka mah diheureunkeun ku Mama. Nah, bet dilirenkeun atuh Mama. Kapan salami Mama teu aya oge Kang Handaka anu tiasa diandelkeun teh. Ih. Kapan Mama teh keur nitah si Handaka pikeun nuhunan syarat. Nya eta pikeun diajar ka Mama. Syaratna teh kudu daek ngasingkeun diri salila 40 poe. Jadi ayeuna teh geus init ninggalkeun pasantren. Ngantunkeun pasantren Mama. Nya ka mana kitu? Kaleuweung larang sanget. Ngadenge disebutkeun Handaka nu geus init ninggalkeun leuweung ninggalkeun pasantren kaleuweung larang sanget. Pikeun Nyi Aisyah Mama ningagabegreuas. Nah, cenah Handaka teh betawanianan jeung deui nu jadi bapana bet nitah ka leuweung sagala rupa. Nah, teu lepat kitu Mama. Nah, bet tepi warang ka leuweung larang sanget atuh. Kapantos pada uninga eta leuweung teh mangrupakeun leuweung anu angker. Ih, kapan bagian tina ujian? Keun we, eta mah urusan Mama. Nu penting mah eta si Handaka kudu nohonan kana syaratna, lamun hayang diajar ka Mama. Kapanan si Handaka mah bisa perilmuan? Anu ararane, sapira oge kaleuweung larang sanget. Tah kitu. Cek eta mamake sobari teu ngabejakeun lamun Handaka geus miceunan ilmu jina atawa ilmu anu araranehna. Lamun nepikeun ka apaleun matang tuwe Nya Aisyah teh moal teu hariwang jeung melangku kasalamatan Handaka. Anya Mama, mudah-mudahan we atuh Kang Handaka teh tiasa nyumponan syarat ti amah. Nya doakeun we. Eta Handaka teh segancangna bisa lancar dina ujianana. Mohon amah lain. Jadi jang Handaka teh dipenteseul aku akang kitu. Bener dipenteseul. Kun sina cicing salila 40 poe 40 peuting di leuweung larang sanget. Kangaranan si Handaka pasti mampu heun tah kitu. Nya kapan salila ditinggalkeun ku akang oge. Jang Handaka anu bisa ngungkulan aru nyerang kaya pasantren teh puguh oge tembung gak kabisa. Tapi Mama mah yakin si Handaka teh bakal mampu. Kira gecicing di leuweung. Cek Mama sobari manehna. Nah aja sangkan amu salamah jeung Nyi Aisyah teh percaya we jeung deui teh salampang ku kayaan Handaka. Itu kayaan Mama sobari mamalihan nu aya di imah keur ngobrol we. Pikeun Mama sobari mamalihan alias bakelung. Maneh nama rek cicing we saheulanan di pasantren. Da puguh geuna tuh sagala dimemenan.
Sekeun we cenah satungtung mah sobari asli can aya mulang ka pasantren mah. Mana rek cicing di eta pasantren. Pisah-pisan harita nyamurna teh. Jeung deui pikeun kalengitkeun kecurigaan manehna anu teu bisa ngaji atawa ngawurukan. Manehna nita mang soleh jeung santri senior we cenah anu ngawurukan jeung ngajar ngaji mah. Sangkan diajar hitung-hitung mentes kabisana. Da mah sobari mah alasanna teh keureuh we cenah. Atuh sararea ge eueuh anu curiga. Sedengkeun harita handaka. Manehna anu leumpang we rek ngajugjug ka leuweung rarangsanget. Kira-kira wanci babeberang tepi ka salah sahiji warung. Kulantaran ngarasa hanaang kitu dilapar, adakah tek nyimpang we cenah ka eta warung. Ah. Nya jauh keneh kitu. Teleuweung teh. Aduh ieu beuteung meuni lapar. Nyimpang heula we ah. Atuh handak ngadeukeutan ka eta warung nu geus katingali harita ti kajauhan oge. Tepi ka eta warung pok atuh cacarita. Pangdamalkeun kopi. Alah mang, Aden. Bade ngadamal kopi, ngecari kantosnya sakedap. Sareng bade naon deui nah bade bilih bade tuang. Mohon. Ah damalkeun wae alas hiji mah. Enya da nyali rapi daku dua atuh. Ke antos sakedapnya. Jeuk si bibi warung bade ngoloyong ka tukang. Deukeur wae teu nyieun kopi. Kitu deui nyiapkeun alas sangu. Tes kungsi lang geus diasong diasongkeun. Tamangga ieu kopina ieu sareng sanguna ta ieu rencangna mangga we nyerahkan atuh bilih periogi nu sanesna. Atuh nyarios ka bibi tak kitu. Mohon bi hatur nuhun. Ditampi atuh bi. Atuh harita handak mah manehna ngadon dahar we. Geus dahar langsung ngopi. Usiwa ngaluarkeun bako kawung. Kelepus udut nikmat naker kirhandaka. Bi nah bibi terang leuweung larang sanget. Leuweung larang sanget. Oh nya terang ujang. Leuweung anu kasebatkeun angker eta mah tos kasohor ngan margi tebih ti dieu mah masih kena tebih tak itu ngaliwatan di dua pasir kitunya. Janten kantun ngaliwatan di dua pasir abi duki ka eta leuweung. Mohon mohon Aden. Nah bade naon naroskeun leuweung larang sanget. Abi bade kaditu bi. Bade kaditu. Ah naonan ujang. Matur mawon kumawani sadayana jana lembur anu caket ka eta leuweung. Teu aya nu wantuneun ka eta leuweung mah. Tak kabejakeun sanget cenah mah. Palihan manu lebat ka eta leuweung tetara nu uwih deui da eta meureun jadi korban sato galak. Oh. Tapi abi mah bade maksa we lebet eta leuweung bi. Ugu ngaduh pamaksadan. Ele-ele, bade maksud naon kitu ujang? Ah. Ka ade ulah nyebakeun diri. Ulah sesorok kojor ujang. Aden. Sakitu Aden teh masih anom kene. Masih gagah gitu. Ulah luasan ieu daripada putus asa. Pami Aden kita putus asa dina urusan cinta. Keun we atuh, ulah janten emutan da bibi ge masih kene anom. Sangem keneh pami janten garwa Aden da kitu. Ah, sanes kitu bi. Gugu abdi mah ngahaja bade ngumpi diri we di eta leuweung teh. Alah, bade ngumpi diri nya. Kela. Kudu maksud naon kitu ngumpi diri teh? Di piwarangan kupun guru nyata mama sobari abdi kedah ngasingkeun diri di eta leuweung. Oh, jadi Aden teh tiba santren nya. Eleuh-eleuh. Enten muridna mama sobari anu kasohor. Aduh. Nya atuh nuhun we ditepangkeun sareng bibi ngan aneh we kudu kedah lah ngasingkeun diri di eta leuweung. Kapan eta leuweung teh?
sakitu sangat nak Aden, sakitu sangat nak, sakitu angkar nak ya. Tapi kan, dah abdi yakin. Pangna abdi di piwarangku mama sobari kaita leweng oke, mana naon pengen bi? Nyari ayah guru nama iya mana naon meren. Jadi kitunya, kade ujang ah, sing waspada iya. Sebab itu di telewang teh loba juri itu di loba satu-satu galak. Mohon mudah-mudahan wae abdi teh selamat bi. Salami 40 dinten bi didinya teh. Eleh-eleh lila-lila teuing ujang. Tetakan sapoe-sapoe teuing ge mah anu sanggupeun, mah anu sanggupeun. Komo ieu 40 poe 40 penting ah. Ari si ujang sok leuwasan ieu. Enya tapi dah kitu syarat nabi ti nu jadi guru teh. Enya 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 sok araranehnya ah. Sok ujang tangga leutik tah. Enya bi nuhun bi. Da mualami abi teh bade ndaraskeun di lampah bi. Bilih ka wengian. Eleh enya tuh ari bade angkat deui mangan ka hade ujang. Sing ati-ati si doakeun ku ibi sing salamatnya. Atuh geus mere urut dahar mah harita handaka niruskeun lampahna rek ngajug-jug ka leuweung larang sanget heuleuh mitra. Waktosna parantos teh nyakapan cagel urang tuna jajar cerita handaka deui ka dieu nya. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tutung hilap di rojongku di subscribe. Mang salanan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.